Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah. Lamun dibayar semangat orang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Parantos nuteliran-liran mapadinan kanikmatan ka urang sadaya utama iman sinar Islam. Kita harap salawat sinaran salam mugi tetep salamina dilimpah curahkeun ka baginda alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu hilap keluargana, sahabatna, para tabi'in tabi'at, ugi muslimin muslimat, malah mandar urang sadayana kenging syafatul umat iman tenang amin ya Allah ya rabbal alamin. Para santri sadaya, para bapak, musami-sami muslimin, alhamdulillah urang sadayana tiasa kumpul ngariung di mana ihaflah anu sakitu mulyana biasana semata-mata ngagugurkeun salah saeus kewajiban jami anu mukallaf di antawisna nyaeta nuntut ilmu nya panganti. Sabab hukumna nuntut ilmu teh ka hukumna wajib fardu ain. Sapernaon ari fardu ain teh hiji kewajiban anu notok ka setiap uhulu, setiap jami sehingga teu bisa diwakilkeun eta ngaranna fardu ain. Di mana hiji kewajiban tapi bisa cumpon di mana dipidana bahagian di ngaranna fardu kifayah. Sapertos nyolatkeun mayit, upami di bojong aya nu maot, aya duaan anu nyolatkeun, maka warga bojong musawarehna teu dosa ketika teu nyolatkeun. Sabab eta mah fardu kifayah atosna hiji kewajiban, hiji kapaduan tapi cumpon di mana dilaksanakeun sebahagian manusia. Adapun untuk ilmu mah sami sapatos salat nyata fardu ain, hiji kewajiban anu teu tiasa dilimpahkeun diwakilkeun ka sebahagian jana. Di mana ngong ada nu beunghar, nu miskin, nu cacah, nu menak, budak leutik, nu sebalik, maka dirinya wajib ngalaksanakeun salat nya kitu ge sami ngaos. Ketika parantos dugi wakosna ngaos, maka wajib ka sadana jami kudu ngalaksanakeun salat ilmu. Tuluy ilaha ari wakosna, agama memberikan kebebasan kanggo urang. Lamun galibna di dieu wengi ya berarti wengi, lamun di eta tempat galibna lohor ya lohor, lamun di eta tempat galibna subuh ya subuh. Nu penting intina urang tolak ilmuna. Adapun ngati jeung teu ngati itu urusan Allah. Sapatos urang kasab wajib teh ngalengkahkeunana badan jeung leutik hasil jeung tanam eta urusan Allah. Nu wajibna urang ngalengkahkeunana. Adapun hasil teu hasil saha nu uningan nya teh uningan umpul Allah. Da teu saeutik jami anu janjina rek ngalengkah rek damel nu sababna sabab geus janji dunungan rek beres sajuta pek teu jalan janji nu aya lain mayar kalana gaji urang teu kaluar. Yakin bahwa eta teh naon teu jadi jaminan kasab urang teh, teu jadi jaminan kana hasilna, da jadi ngahasilkeun masa hakikatna Allah Subhanahu wa taala. Termasuk urang ngaos kitu wajib sok teh ngalengkahkeunana memahamiana, adapun ngatos jeung teu ngatos lain urusan Allah, lain urusan urang tapi urusan Allah. Tapi piraku teuing ari polisian piraku teuing teu ngati nya kitu. Pan urang ge pasti lamun tina 10 teh mah 2 atau 3 mah aya nu kabaweungnya gitu. Insyaallah dina kesempatan jisim abdi bade ngajelaskeun najis sareng kumaha cara ari miceun najis. Sabab dina agama Islam agama anu diatur sehingga sanes sungkul dina bab ibadah, dina bab miceun najis ge diatur. Moal aya hiji agama anu ngatur kana kebersihan di agama Islam. Itu di mana dina agama Islam kebersihan itu sangat dijunjung tinggi. Maka kumaha lamun kiamat teu pas jeung kanyataan lamun seorang muslim caritana tapi karena kesehatan, karena kebersihan supaya teu pas. Sabab seorang muslim adalah naon diwajibkan menjunjung kebersihan. Insyaallah dina kesempatan isim abdi bade ngajelaskeun najis sareng kumaha cara ari miceun najis. Para bapak sadaya mungkin para kauningan bahwa najis teh kabagi kana 3. Pertama aya najis mukhaffafah, najis anu ringan, anu kaduana aya najis mutawasito, najis pertengahan, anu katiluna aya najis mughaladhah, najis anu banget.
Sapertos kumaha kategori nu kalebetkeun kana najis teh ulama sakalina ulama aya nu ngajelaskeun aya nu ngabahasakeun al hayawanatu kulluha tahiratun illal kalbi wal khinzir. Sadayana satok itu dina waktos hirupna eta dihukuman suci. Sadayana satok dina waktos hirupna maka eta dihukuman suci. Sok sanaos eta sato teh tara dituang dagingna. Contoh, urang gaduh meuli suci tah, meuli teh nya adapun jadi najis teh kusabab eta we naon gupok jeung najis, ari datiah meulina mah suci. Lamun urang gaduh ucing eta sok sanajan ucing teh tara obehna teh tara kucai tibang kitu we diletakan tetep datiahna eta ucing teh suci. Salami masih kena hirup suci. Urang gaduh orai, nah orai nu diingu atau teu diingu urang nyabak orai gitu kari-kari teu katingali eta orai antara jeung najis maka eta orai teh dihukum suci. Terkecuali terkecuali ilal kalb wal khinzir, kecuali anjing atau apa eta mah tomboroning keur geus maot hirupna ge dihukuman najis. Nya urang tos nyabak hayam ieu itu sok sanajan urang yakin eta hayam teh pasti meureun memena teh pasti modal heula teh fungsi obeh asal urang asal yakin buluna kitu teu aya najisah urang nyabak kana eta hayam maka pandangan urang teu jadi mutana ataupun kata sajabina sami terkecuali upami anjing mah tomboroning keur baekna hirupna ge dihukuman najis bahkan najis mughaladzah. Eta teh kumaha upami lamun teh mah aya tilasan tapi model kieu urang misalkan nyabak anjingna garing buluna teh urangna garing. Nah kumaha lamun teh mah anjing ngalewat perwis gitu antara urang anjingna garing urangna garing eta kumaha henteu najis. Di mana anjingna baseuh urangna garing otomatis aya tilasan nya maka eta mah kena najis. Amun anjingna baseuh urangna baseuh sam komo deui Iya dong. Nya bro teh mah. Wal mutawalladu minhum bahkan sanes wungkul anjing sanes wungkul beku termasuk hewan sato anu kaluar tina eta anjing ataupun beku. Contoh misalkan keur nyontokeun bahwa anu disebut najis teh sanes anjing wungkul sanes bagongna wungkul termasuk anu lahir tina eta anjing ataupun baku. Anjing teh mah lamun teh mah anjing teh reuneuh kitu anjing teh lakian jeung anjing deui kitu nu kaluar anjing sumawona najis mughaladzah. Sakalian anjing tutumpakan jeung hayam gitu. Jadi hayam anjing ditumpakan ku hayam gitulah. Itunya akibatna BOT nya booking online ya gitu nya pergaulan bebas eta hayam tina micet gitu nya berawal dari micet tapi kan kumaha ketemuan lagi mana di itu tuh Cipanas di Oci. Musro teh mun aya nama pelas nya di pelas ya teh hotel pelas kabar mah pelas artinya kemana musro terus juga musro kapelas lah kayak itu gitunya gitu eta hayam teh ketemuan jeung eta gogog nepi ka tutumpakan terjadilah hal yang tidak diinginkan tutumpakan reuneuh we nu sababna sabab eta hayam teu make pengaman teu make kondom gitu nya gitu buat di rumpulan gitu ongkek olah gitu ieu positif we hamil tes ka dokter teh gitu nya tapi teh positif itu borojol we eta si anjing teh ngalahirkeun pas lahir teh lain beungeut anjing gitu nya si horeng beungeut sapi awakna teh saya jawahannya ditumpakan ku hayam korbana anjing lahirna sapi. Nah kumaha eta sok sanajan dedegan sapi tapi nu jadi indung ataupun bapana adalah nyata anjing kalau berarti najis mughaladzah maka eta sapina sapi najis mughaladzah.
hari gitu mah sapi anaknya sapi eta mah suci teu jadi masalah. Nah make eta sapi teh dihukuman mukola dan dihukuman najis sabab menjadi indungna ataupun salah sajosna tina najis mukola ataupun beku gitunya babi atau poni babi mah mungkin masuk ke imunya mau dipiara atau mau hidungnya gitu kan pada saat dileweng gitunya liar dari babi mah sok biasa diternakeun di beku mah hama adanya di hama teh di leuweung sami pada mukola atau situ oge nya wal maitatu puluhan najasatun. Tah kumaha lamun paratos bae ceuk tadi sadayana sato waktu hirupna salian di anjing atau babu maka eta dihukuman suci. Kumaha lamun paratos bae maka ketika eta sato teh bae maka kumaha simbol kata eta sato anu bae teh maka dihukuman jadi barang najis. Urang gaduh hayam teh paeh paehna lain usabab dipuncit kalawan puncit memenuhi syarat tapi paeh usabab kagencet ataupun diteuleun punten eta hayam teh jadi barang najis. Urang gaduh orai teh keur waktu sirupna mah suci paeh we ku urang teh dipuncit jadi barang najis. Lamun teh mah dikasana kieu urang keur salat saking punya ka eta ucing ketika dipesakan eta ucing teh gitunya. Itu sah teu salatna sah salat ucing dihukuman suci. Tapi punten-punten lamun eta ucing paeh dipesakan kurang salajeng salat mamawat aing dan pada najisna. Gitu. Sadaya sato ketika parantos paeh nah sato anu sok dituang atau anu tara dituang ketika lamun saeta sato tara dituang dagingna paeh maka jadi najis. Lamun eta sato sok dituang dagingna tapi paehna teh lain kusabab dipuncit kalawan puncitan menurut syarat menurut agama maka eta ge sami dikunakan najis dirupa najis. Sapertos misalkan maipan gaduh domba ai domba teh kan barang suci nya sato suci bari sah dikonsumsina halal dituangna tapi dipuncitna teh lain karena Allah ya mah teh yang kumaha punten dasarna mencit karena Allah. Lamun mencit karena Tuhan jadi pakai temenan gitu. Ya. Maha itu dari tidak kudu karena Allah ya geus niatna. Adapun masalah iblis sepak itu atau itu terserah. Ke lamun urang gitu nya domba hidup paling mahal mencit karena anu lain karena Allah pun jadi pakai. Jadi bangke temenan dagingna dituang. Temenang aya nu dituang kecuali temenang aya nu dialat manfaat dina eta sato kecuali kulitna. Lamun teh mah domba meunang so teh dianggap manfaat teh eta nawe naonna kulitna ungu. Kumaha buluna teu meunang. Ya eta cek mah ipadan matak mawa gagah dipake jaket teh buluna wayahna we. Lamun dipencitna lain karena Allah. Maka kumaha tuh lamun teh mah deui kudu syarat tong bagane lamun teh memang kita teh kudu bari urang beuki dagingna karena Allah ini ya. Niat abdi mencit karena Allah biar masalah di dahal atau arek di sepakeun atau dia terserah. Ngan di mana niatna karena Allah urang bisa nuang eta daging. Amadea amun domba dipencit ku bangsa eta teh karena Allah barinya. Amadea boga domba anu mau dipencit teh bangsa teh patek di bawah teh kamu ini maka teh kamu desing kanyoan pernah gitu bapaknya pernah Ya biar kunjirna ku bangsa dipencet teh halal kene gitu. Masih kene kene. Da eta mah ulah manusia istilahna teh gitunya gitu teh hakikatna karena Allah atau hanteuna gitu. Sebab syaratna mencit kan di samping eta teh aya nu sanesna hiji karena Allah nu kaduana pegat atau hanteuna dua urat eta. Dua urat. Kumaha teh urang mencit sato gitu mencit sato gitu mencit domba contohna gitu loreng tos rasa teh beres pas keur dibelek gitu geus lami lah jarakna nya aya 10-15 menitan sagala setengah jam nah kok geuningan teu parah teu sapat aya hiji ta urang curat saluran pernapasan saluran makanan itu nya udah putus teh
Gitu eta kumaha wayah itu Bang. Jadi bangke. Jadi Bang kumaha lamun teh mah jarakna pendek saur guru ketika jarakna masih kene misalkan pas urang nyicit hayam beresep itu pasti tinggal itu kok cara aya misalkan pegat aya saya pegat teu sapat aya pegat empat utuh kene ieu mah teu sapat gitu aya paling ge setengah senti deui teh pegat waktu masih kene dianggap sakedap peso can cokok dengan aya kene gitu gitu jadi hari gitu kalau mau tema kos nges lamun tema kadut nang coplok otomatis nges lami berenanya prosesnya karak sadar geningan eta saluran pernapasan ataupun saluran makanan itu terpegat wayahna we gitu jadi Bang lamun teh makan malibat teh adi dipan Ustaz abi teh hoyong kurban pamuncitkeun mah siap wae gara-gara mah teh saja sok gesek punjing sebenarnya sabab sieun dicana ku Ustaz mus-mus gitu pas dipunjing teh geningan nu pegat teh tibang hiji tibang saluran pernapasan ari saluran makanan teh wayah katerbuhan bener dan dosa bener sabab urang kamanatan nya terkecuali lamun urang nu kurban dipujet ku urang ya teu lain deui Ada bagikeun. nah wayah mau tau didahar mau dibagikeun ayatnya wal maitatu puluhan aja satu sadayana sato ketika para maut maka dihukuman najis gitu najis kurang gaduh domba eta domba teh paena teh dikelebek diteuleum gitunya maka wayahna eta domba teu meunang dituan teu meunang aya nu dialapan patina eta domba kecuali kulitna eta domba bahkan para santri sadaya ada ya bisi urang keur masjid ya terutama contoh masjid satu malih model hayam kerese urang masjid hayam dialungkeun kana ember gegerepokan kene masjid deui hayam tapi lamun diperkirakeun paehna eta hayam teh ku sabab kadempet ku hayam nu lain ku sabab dipeunjit bangke kata kade bisi orang muncit hayam ngajol kakulah mata kudu diudag teh kitu sama dia nya tangga sabi ningali muncit hayam set asupkeun kana cai panas bae aya pernah ningali gitu kumaha teh pengen eta teh makruh ieu cenah coklok teh nyawana dina mah eta teh cik tukang daging mah kurang sae teh lamun teh mah dina daging hayam sok aya nu beureum eta teh naon eta teh darah can kaluar sadayana geus diancuk tak beureum dagingna gitu tah masjid nu sae mah lamun hayam peunjit sing sae sing nyahan terus kitu kumaha cenah coklok heula nyawana gitu balah mun bisa mah darahna cenah keluar di man terus darah terus paeh terus cicing tah hayam teh sok acungkeun kana cai panas dagingna bakal sae bakal bodas sok aya daging kitu nu beureum pokok daging broiler daging ayam negeri tapi beureum eta teh darahna teh kaluar kalau sakedap teh atau sabar 10 menit sae daging begitu eta ilal adamiyah wasamak terkecuali bangkena jalmi ari bangke jalmi mah bade jalmi anu bangsa muslim atau non muslim para santri sadaya maka jalmi mah dihukuman suci sok sanaos cek paribasana eta jalmi teh keuna ku panyakit ayeuna misalnya itu mohon korban pandemi eta mayit teh tetep we pada hakikatna mah eta mayit teh dihukuman suci lamun teh mah urang antel jeung eta mayit itunya isi apa-apa mah teu wajib bawa asuh ari yakin asal yakin eta mayit teu berlumuran dengan najis teu kedawa wasuh sabab dihukuman suci tapi teu halal itu dituang nya nanti bang suci nu kaduana wasamak nu kaduana lauk tah ari bangke lauk mah suci mangga bangke lauk mah bade lauk air tawar bade lauk air laut kana mian eta teh jenisna lauk maka hirupna ge halal bangke ge tos paeh lagi hukuman suci
Pan urang amang kajang ari lauk menang mancing mah teu meunang aya nu ngarabak eta we bawa kudu liweuh. Canak beuleum bagikeun. Ieu itu kumaha Ipan dibagikeun eta bangke lauk teh anu 3 karung teh apa disebutna Ki Haji Soleh. Nah sababna tos ngabagi lauk pae. Coba anu dibagikeun teh cai mani jelema kitu nya. Karena ieu cai mani piajenganeun pi profesoreun pan disebutna Ki Haji Soleh kitu nya. Jadi goblok. Gitu. Tah ari bangke lauk mah bade jenis lauk naon wae kitu. Tong boroning nuju hirupna nuju paena ge di hukuman suci. Nah, urang teh gaduh lauk di sawah pae teu kudu ieu suci dah. Itu bade lauk bade jenis naon termasuk kitu anu cek urang mah eta teh lain lauk tapi na cicingna dicai. Kalau berarti lauk Baya wae. Ari belut lauk sanes. Nasi kira jenis lauk sok sanajan beungeut lauk beungeut lauk. Urang di sawah menang belut. Itu goreng memang mesena bawa. Itunya sabab ari belut mah hirupna di mana? Dicari leres dina taneuh tapi taneuh teh salami masih kene aya. Da leungit cairna mah coba ayeuna di urang ngadu sawah teras digarungkeun dipelakan batu jeung geusiknya pondasi aya moal belutan moal. Oh. Berarti eta belut ge sami kalebeuti kana kategori lauk. Nah, enggak benar naon. Tong kudu dipikeun ka buaya jak urang we kitu nya. Daripada ka buaya cai mending ka buaya darat kitu nya ka urang kitu nya. Eta anu teh bangke belut teh kitu nya. Nah, gitu. Wal jarod nu satrasna nu kalebetkeun bangke anu suci teh belalang simet. Kitu nya. Urang kitu nuju hirup mah ka ari simet mah suci. Kumaha ari nuju paen tos paena sami di hukuman suci. Itu eta teh renyah teh nya. Nikmat geuning fungsi eta teh. Goreng simet ieu dipurulukan ku masako make uya saeutik jeung sanguaneut teh. Eta teh asa ngadahar simet we. Simet we gitu. Nikmat komo bari euna naon mah karasa eta teh naonna simet mah kitu nya. Kumari jano sami jano ge pan kategori kana simet teh nya beda ari jano mah jumbo ukuranna ari eta mah mini. Cong-corang udah pasti nih jangan. Lamun simet pocong mah. Simet pocong. Kumaha simet pocong teh? Cong-corang Anu simet anak hejo nyucung. Oh, cong-corang. Sakira teh akan jadi madara mah halal we gitu. Beda di ting Cilaru mulanya. Bener sih. Kira rumah keur lauk dah. Nah itu ya. Jangkrik naon bahasa Arab teh? Bahasa sejarah benten deui. Lamun simet atawa jano halal. Itu sabab masyarakat kerja ari simet benten deui. Masalahna saya sabab aya doror aya madara. Bahkan kita teh dipake alat bahan kosmetik apa walat teh apa bukan itu teh apa cucung itu nya cucung Ada cucung. Balik ke ras nu kumaha deui nu kalebetkeun kana barang najis teh wa qulu ma kharaja min hadis sabilain termasuk salah sawios perkara anu kaluar tina dua palawangan. Urang nuju kahampangan kaabotan otomatis aya nu kaluar tah nu kaluar eta di hukuman najis. Kumaha lamun teh perkara nate kaluar nate jarang terjadi sapertos urang nuju nuju BAB kaluar darah sok sanajan nu kaluar nate darah barang anu jarang terjadi tetep di hukuman najis. Kumaha lamun nu kaluar teh barang teas model kumaha urang geungah heujeun geus saminggu sesuai wicu aya nu malang pas di bedah teh ka dokter si oreng kopo nu ayeuna kayak kumaha asal teas kene mah
henteu najis mah mutan najis. Kumaha we HP-na lumayan ban ada ngahajeun we HP Oppo. Gitu. Hari gitu mah nah pas di pencet HP teh moy di touch screen teh nah ngadelebok mah geus tombol on off lalu kita termasuk lamun tema urang ke barang mah gitu kaplok eta ngadahar kaduk jeung sigi-sigina pas di hujan teh sikina teh utuh keneh itu tong dipiceur kumaha we puluh we lumayan asal teu as keneh mah teu nya terkecuali lamun geus kipu mantong eta namanya jadi itu ari najis mah bukan najis sapertoskeun kopi luwak nya itu eta kumaha eta teh laras kitu prosesna teh wadukna gitu eta teh kumaha mutan najis itu sanes najis tapi mutan najis atosna mutan najis teh barang anu kakeunaan najis ketika diwasuk jadi suci gitu asal teu as keneh teu as kan kopi mah teu as ari kitu mah kipu nya model kotoran ucing gitu kumaha teu as beda kapanasan gitu nya ari model wak mah mangga teu orang menurut teas biasa macam Kemudian ada nangka mana tadi modal teh teat aku. coba Cukup kerja di mana? Jadi dah. katanya sakur-sakur anu kaluar sakur-sakur perkara nah cairan nah zat padat zat cair anu kaluar tina kalawangan tina dubur tina kubur maka eta dihukuman najis terkecuali cai mani mah hukumna suci bahkan teu batal wuduna urang keur cicing keur iktikaf di masjid kitu naon ngantosan lae tu kodak make kulit crot we teuing bari naon eta apal-apal cepel we gerak gitu nepi ka kumaha rapat eta sinya jeung ping-ping asal yakin eta nu kaluar teh cai mani eta cai mani teh hukumna suci bahkan teu batal dengan wajib adus sebenarnya dengan wajib adus itu peribahasana itu misalkan kumaha oi teh kamu itu sinyang itu urut itikaf teh candi kumaha ngadaglo we siga Pulau Kalimantan kitu nya ieu siga dahdir gitu tah eta cai mani teh dipake salat deui teu naon itu geuleuh mah naon mas nah sababna sabab cai mani masuk Misalnya, ayo tinggal jadi di wartawan, banyak nyoba, orang itu kita tinggal. Kalau yang ditahan gini jangan itu ejakulasi kumaha lamun teh mah tapi kinten-kinten lamun keluar kan dina lamun rumah lamun geus dewasa ya sameme kaluar cai mani teh kan sok basi jalannya bagus teh mau ujug-ujug cerot kecuali yang ada kan horny itu semua aya horny aya ereksi mah nyogok itu lamun kalau cai mani teh apakah langsung kalau cai mani apa yang keluar heula memehna keluar heula anu babasa heula kan aya pelumas heula tah disebut nanti cai naon eta teh cai wadi teh sabab aya mani aya wadi aya mani aya wadi aya mani cai wadi teh cairan anu kaluar di mana urang keur banget syahwat itu ningali Doraemon itu ningali ping-ping awewe pangsel nepi ka baseuh tah eta liang hulu gagaduhan lalaki teh kitu ku sabab syahwat maka eta cai teh disebutna cai wadi heran warnana itu tetapi kental siga mani teh nya rada-rada liquid pada cair tapi heran ngaranna cai wadi aya madi ari madina cairan anu kaluar tina gagaduhan pamegat di mana geus beraktivitas anu beunang geus ngakutan gililing kuduaan 10 siki kitu nya ngakutan gosik nya sajabana capek tak awak teh tanpa disadari baseuh dah heran disebutna cai madi
aya cai mani. Cai mani mah nyata tadi teh. Nah, aku sabab horny ataupun sajabatna. Upami yakin di mana kaluarna teh cai mani wungkul tanpa tanpa samemena aya cai wadi mah suci. Tapi dah jarang itu nya. Jarang. Terutama nutos rumah tangga jarang. Lamun teh mah samemena kaluar ujug-ujug kaluar mah cai mani jarang. Pasti aya pelumasna heula nyata cai wadi. Nah, gitu. Bim. Pas. Para santri sadaya, kemudian najis kabagi kana 3 bagian tadi teh. Pertama aya najis mukhafafah, najis anu ringan, kemudian aya najis mutawasithah, najis anu pertengahan, anu katiluna aya najis mughalladhah, najis anu diberatkeun. Nu kumaha ari cai papang anu mukhafafah teh? Fal mukhafafatu baulus sabbi alladzi lam yablugh al-haulaini wa lam yatanawal gidaan ghairal laban. Pertama aya nu disebut najis mukhafafah, najis anu ringan. Nyaeta cai pipisna murang kalih pameget, bari teu acan dugi kana usia 2 tahun, bari teu acan barang tuang, eta murang kalih kecuali nu jadi susu nu jadi indungna. Eta dinamian najis mukhafafah. Kumaha cara miceuna? Gampil. Yakfi ka jaril ma'i alaiha. Cek dina sapinah gitu. Maka cara miceun najisna teh cekap ku cara ngempratkeun eta cai kana tempat anu kakeunaan ku cai pipis teh salegaeun eta cai pipis. Lamun teh mah budak teh anu budak lalaki nu can 2 tahun anu can barang tuang teh pipis dina tehel di dieu. Kumaha piceun cai pipisna lap kitu tos kitu emprat eta bata salegaeun eta cai pipis. Emprat teh kitu kada diwasu deui. Cekap dilap disusut supaya leuwih caina garing. Nah gitu. Garing datiana pada masih kene base gitu nya. Gitu terus gitu mah emprat eta tehel salegaeun eta cai pipis cekap. Lamun teh mah katincak ku batur ieu suci. Sabab eta mah najis mukhafafah. Ari kitu mah eta budak teh geus kudu geus ngadar liwat, geus ngadar sangu eta mah sareng akina. Najisna najis mutawasithah. Kumaha cai pipis murang kali istri eta mah kalebetna najis mutawasithah. Urang gaduh putra istri murang kali kene acan 2 tahun tapina itu eta teh murang kalina teh istri sok sanajan teu acan barang tuang kecuali ASI tetep sanes mukhafafah tapi najis mutawasithah. Kumaha perlakuanna geuna aya. Guru mahalu habiru silmai alaihi maratan wahidatan. Cekap kusakali ngawasu ge. Tadi teh dipiceun disusut dilap heula eta ngajemleuna cai tos kitu emprat ku cai salegana eta najis. Maka saberes kitu ge tos dihukuman suci tu nyucikeun. Upami najisna najis mukhafafah. Nu kaduana aya najis itu mukhafafah. Naon ari mukhafafah teh sairun najasah. Salian ti najis mughalladhah, salian ti najis mukhafafah dinamian najis mutawasithah, termasuk najis nu aya dina awak urang. Urang pipis, urang BAB sadayana eta kalebetkeun najisna najis mutawasithah, termasuk darah kan najisnya. Darah nu aya dina awak urang teh lamun teh molor kaluar najis. Itu. Tapi aya darah anu halal dituang sapertos naon? Bayahnya. Bayah teh pan eta teh darah eta teh nya. Itu ataupun misalkan cainan listrik itu menuju menyusui diantep ku urang teh. Gitu asal kan bodas ketika diantep kok misalkan warna teh berubah jadi semu merah. Nah itu teh karena memang asalna cainan teh darah eta teh. Pada hakikatna darah gitu.
itu disedot kurang kali gitu. Tapi kan ketika cairan diadap teh kok nah jadi beureum. Lamun teh mah disebutna darah, maka darahna suci. Lamun teh mah eta cairan nu diadap jadi beureum teh misalkan nah jadi getih, maka getih anu aya tina hasil cairan maka suci. Ataupun seperti nah tuh sanes kali lipat atau apa ya gitu nya. Darah anu namlek dina doma sok aya gini nya. Nah, benten deui hate mah. Nah, eta teh atuh kali lipat kami telepatna. Eta teh darah. Tapina naon? Tapina namlek. Maka halal teu naon. Bisa teh. Nu teu meunang teh darah dibekukeun teh eta teu meunang. Seperti misalkan getih domba ditanean kurang teh digodogkeun kan. Itu kan seperti masjid babi kan gitu. Kan mode dialewe masjid babi pas ditanean kali na YouTube. Tanean masjid darah teh eta teh. Gitu. Terus itu mah dipanaskeun cenah ngagolak. Terus ngagolak itu ditamparkeun. Kita bakal nambah siga agar siga kali lipat. Eta teh dipasak deui itu diolah deui. Tah eta mah teu meunang. Daging getih domba kurang teh di bakat punya ditanean diolah deui ku urang teh. Tah eta kumaha? Wayang teh kene. Termasuk para bapak sadaya upami urang nu ieu nuju meuleum kade perhatos ge. Mun bade di kumah kada bersih sakali. Lamun moal sakali. Itu. Kumaha? Mohon lamun teh ngumbah daging sapi ataupun domba kada rugi ka bersih. Ulah nepi ka caritana diwasu tapi ngucur darah keneh. Itu masih keneh beureum sanes berarti nu daging eta daging di kumah teh sanes berarti kudu sampai ka boreas bodas sanes. Nu penting ulah sampai ka pokok di kumah tapi masih keneh ngucur. Ternyata teu dihampuran. Kami bade di kumah sakali sing bersih. Mama sakali pokok mah teu fungsi di kumah di kanekan sama bebaskeun. Mana teu dana. Nu jadi masalah nah ketika eta daging teh di kumah itu jang di sate tah pokok di kumah tapi masih keneh cai nu murah dina eta daging teh beureum keneh punten teu dihampuran. Wayahna mun bade di kumah sakali moal sakali. Model-model ayam gitu ya. Ada rumah boleh mana tuh. Agitunya. Najis mau apa? Najis mutawasito, sepotos kotoran, sepotos darah, itu sepotos cai pipis, termasuk kotoran nalika urang menuju BAB. Maka dihukumkan najis mutawasito. Terkecuali cai pipisna Rasulullah nya. Cai pipisna Rasulullah mah suci. Bahkan BAB na ge kotoran ge Rasulullah suci. Itu hanya untuk make sabab eta mah khususiat. Sabab anu aya di Rasul teh aya anu khusus kanggo mantena, aya anu kanggo mantena ongkoh, kangge umatna ongkoh. Seperti Rasulullah itu lebat lamun tema Rasulullah lebat ka masjid dina kayaan junub jang Rasulullah teu dosa. Naon sababna mulia keneh Rasul batan masjid. Ari jang urang mah teu meunang. Keur hadas gede can adus dar make kudu sahur-sahuran. Poho tadi bersih Indiaan can adus. Dar sahur-sahuran haram gituan. Kok make kudu maca Yasin segala. Dasar gitu. Eta naon urang teh geus beres jima jeung menjadi caroge eta tangah aya urang tahlil wayang gocap kabeh tahu gocap poho kana adus teh ditu teh nyabak Yasin maca Yasin nyabak Yasin ongko nya maca Yasin ongko dosana dua pertama nyabak mushaf nu kaduana maca Quran sabab haram kaja minu hadas gede haram nyabak Quran haram maca Quran dosa kumaha tuh non hesen harus heula gitu ari kabeh aku gocap mah gitu nya Ya mah antenya kapotong heula di. Tapi dari gara mah kudu ieu nya. kudu sadayana wae Tapi kita ente bisa dibatongkeun. meunang teh dituntut ari bade ngalaksanakeun ibadah anu priyogi kana sana badan mah kada total. Misalkan dia urang teh tos jima ya, atau urang teh hadas gede ya ayeuna.
rek adus teh masakan heula we. Ari ge mah bade salat subuh teh wayahna teh dah tos sampurna adusna. Gitu. Kakak wudu langsung sholat goblok. Tapi kan kumaha pokok kana aduh itunya ngelaan gocap ari pekter lain ku gocap ku besek ayeuna kumaha dosana ongko ngutruk we ngagorengkeun nu hadiahna oh halus nanya teh para santri sadaya nu katiluna aya nu sebat najis moghalathah. Nu kumaha tadi teh najis moghalathah teh najisna anjing ataupun bagong ataupun babi ataupun anu lahir tina eta anjing ataupun bagong ataupun salah sawiosna maka eta mah kitu teu cekap ku diemprat maka aya perlakuan anu lebih. Mana perlakuan lebih teh nyata walayat huru mahaluha hatta yagsila sab'a maratin. Moal jadi suci eta tempat kecuali diwasuh ku 7 kali wasuhan. Itu saumpamina kieu urang gaduh emeri lamun dina barang, urang gaduh barang kalasan eta ember teh make kudu aya tai gogog di dinya teh misal. Gitu. Maka kumaha entong waka 7 kali wasuhan piceun heula kok najisna. Piceun heula eta kotoranna. Ke di mana kotoran tos teu aya nembe wasuh ku 7 kali wasuhan. Jadi wasuhan tadi tong dietang. Piceun heula hungkeuleuna tos kitu kumaha wasuh ku 7 kali wasuhan. Gitu. Bisa digosalatin ihdahuna bituro. Genep cai herang hiji ku cai kiru. Ur ka hiji bahekeun, nu kaduana ur bahekeun ka 4 5 genep ka 7na campuran ku taneuh ku cai kiru. Nah bade cai herang dicampuran ku taneuh garing ataupun haja we ngubek ti kula ataupun di sawah boskeun we kadinya maka eta cai teh maka eta ember teh jadi suci tur nyucikeun. Kemudian aku ulut daging eta ge daging bagong misalnya daging bagong wadah teh eta teh kada di eta merenya Oh sami gitu. Terkecuali termasuk dina badan urang sami gitu. Terkecuali memang bahagian badan anu memang teu mungkin pada urang teh kumaha sugan teh daging sapi we daging beku kan moal mungkin urang kudu neuleuy cai di rumah eta mah dihampura. Ieu mah anu dohir anu kating anu memang mungkin biasa model pandangan kan biasanya ari baha mah entong awios eta cukup itu wasuh. Di bejaan eta enggak mana teh daging bagong. Gitu. Tah tapak heulina mah bisa dikumbang make ieu pandangan beda mungkin kan. Ari pola babaha pero teuing kudu neuleuy letakna eta kitu. Ku kopi hidung. Wala yakfi bil marot cekap ku sakali wasuhan arek mah ibarat emang da ku sakali wasuhan ge leungit leres upami ningali mata secara kasar memang ku sakali wasuhan ge memang ilang tapi da teu cekap wayahna leungit teu leungit bersih teu bersih kada ku 7 kali wasuhan. Lamun teh emang geus 7 kali wasuhan teh ternyata masih kene kaangseut kene hanyirna dihampura. Itu upami parantos 7 kali wasuhan. Gitu. Ari kitu mah kumaha mun sakali ge harus dianggap bersih teu cekap. Kada ku 7 kali wasuhan kaya. Da bersih antalan ku barang najis mughalladhah contohna misalkan dina panangan wayahna kada diwasuh ku 7 kali wasuhan. Sok sanaos ieu ge sabun oge geugeuh mah teu aya keneh eta teh. Teu cekap sok sanajan ku 1000 kali wasuhan ngangge sabun teu acan dianggap brengsek. Eta we brengsek nama ku 7 kali wasuhan genep cai herang 7 nu ka 7na ku cai kiru kitu nya. Cai anu dicampuran ku taneuh garing ataupun cai anu meunang ngubek misalkan kitu nya teu kantos diawuran ku taneuh garing teh anu sababna diempang diubek ku urang mangga teu naon. Wajib eta teh kitu. Upami teh mangga wasuna teh kitu maka salamina botan najis. Jadi mah najis. Botan najis ya. Beureun urang teh panangan urang teh keuna najis salamina. Lamun teh mah da urang mah karek apal ayeuna berarti tah ayeuna kudu diubah. Berarti beureunan nya kitu teh ya. Satu katukang teh beureunan teh. Kitu ya nah gitu. Sawah. Aya teh nya
Itu ngebelut itu itu ya. kadang orang sok-sok ningali ya di jalmi gitunya ngangge kongkorong gitu tah ngangge liontin dadang teh mah teh tina sihung gitu nya sihung mah teh emang gaya gitu sihung meong gitu ngangge salat atau urang ngangge gelang misalkan naon lah nah kalung ngagelang ngagenge misalkan itu ngangge naon ngangge sihung mah sihung meong cing ari meong sihungna najis teh najis sadayana sato upami sato anu tara dituan cik tadi kan ketika maotna dikuman bangke nu bangke teh sanes daging lauk nu najis ka sadayana ka tulang dono dikuman najis terkecuali kulitna urang nu jaman ka pasir menak bangke meong arah kulitna jeung baju lumayan kumaha ieu buluna oyana buluna mah ya tapi jadi gaya depan buluna lain meong teh dah lamun dilan buluna mah atuh meong bedana jeung mencak karunya sakitu wayahna teh kenging terkecuali lamun eta sato teh sato anu halal dituangna bari paehna teh ku cara dipencit bapak gaduh sapi gaduh munding gaduh domba dipencit maka nu suci teh sadayana tulangna suci kulitna suci buluna ge suci aduh ladang naon ladang lebaran haji teh boga kopiah dina domba misalkan bulu domba mangga teh naon upami dombana dipencit ari kitu mah dombana paeh kitunya diteuleum ataupun sajabana wayahna nu suci teh kulitna hungkul Kulitna hungkul kumaha tulangna bangke aya hiji jami salat ngangge kongkorong tina naon tina tulale gajah tina tulale tina sihung meong pun dan sarua jeung ngagandungan deui kotok terkecuali urang teh Kang Ipan eta teh gengge teh ieu teh tina tulang sapi kitu nya tina di tukang baso kitu nya da yakin eta mah dijagal suci teu naon klotok gitu pada gengge tulang sapina tulang igana kitu nya mangga sabab pertama tulang sapi anu maotna teh sabab dipencit ari gitu masuk saja tina sapi tapi sapina teh lain ku sabab dipencit ieu mah ku sabab misalkan di dahar sato gitu paeh gitu geus bangke we dicana ku urang tulangna boten najis Berapan jadinya sama mulik warok kasetruk di jalua ini bikin imamnya tadi mun boga nama di ditu aya pamcirkeun eta mah dikunci di bawah di Bandung di mana di Barawah Kayaknya badak itu badak kasetruk mah itu masjid seperti padudan itu nya padudan tah lamun eta padudan tina tulang sapi anu sapina meunang mencit teu jadi masalah tapi lamun eta padudan tina tulang sato anu tara dituang dagingna tina tulang gajah tulang sapi pun dan sareng ngolobahan deui kotok mutahna aja itu mana wayahna lamun bari mah tangke lebarannya kumpulkeun tulangna nya jeung kopeah sudah terjadi masalah pakai senal sudah terjadi masalah sabab yakin da hari lebaran pasti menang mencit itu nya